Allahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi awal qabla kulil awal wal akhiru ba'da kulil akhir wal awalu wal akhiru wal zahir wal batin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu rahmatan lil alamin. Fa ya ibadallah, usi nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun, wa ahussukum wa iyaya ta'atillah wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin ikhwan billah atau ahwat billah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah sabada saum sasasi lamina diakhiri ku Idul Fitri ina saat nu ayeuna untelepan pas pada 3 minggu atau 2 minggu Syawal 3 minggu dikawitan dari Majlis Taklim di Yayasan Darul Iman. Alhamdulillah urang sadaya dipaparin kesempatan ulah Allah subhanahu wa ta'ala masih kena aya sisa jatah yuswa sehingga biasa diamanah huruf geni kata Allah subhanahu wa ta'ala laksanakeun kewajiban perintah Allah yakni thalabul ilmi. Pamugi ngalangkungan thalabul ilmi ieu urang sadaya kenging ilmu nu manfaat di dunia barang di alam akhirat serta urang dipaparinan keturunan yang soleh dan solehat, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu wargi sadaya dina saat nu ayeuna sasih nu ayeuna urang masih kena dalam keadaan yuladu ala fitrah. Sekali deui yuladu ala fitrah. Saat ayeuna urang udah Allah dikembalikan lil ibarat bayi baru lahir. Naon margina? Jelas, dalilna jelas, hadisna jelas. Man soma ramadhana imanan wa ihtisaban ghafara lahu maka dama bidambi. Jangan orang yang berpuasa sebulan di bulan Ramadan semata-mata karena Allah subhanahu wa ta'ala, saparantos akhir Ramadan diakhiri dengan zakat fitrah, diakhiri dengan sunat Idul Fitri, kembali karena kasucian. Tah saat ayeuna teh para ibu teh lil ibarat kertas putih, tergantung para ibu nyaliran
Eta tintana bade hejo, bade biru, bade hideung, bahkan bade beureum. Tergantung para ibu sadaya. Margi zat Allah moal ngarobah suatu kaum ilah kecuali ku dirina nyalira. Rek beureum-beureum, bade hideung-hideung, bade biru-biru. Ta eta mah teu langsung para ibu sadaya. Allah mah parantos ngembalikan deui dina saat nu ayeuna yuladu ala fitrah, kembali dalam kesucian. Peryogi kauningan, apabila kita meninggal dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci, maka jelas zakholatul zanah bakal lebet ka syurga. Ketika para ibu di kelak nanti ngalangkungan maut aya di alam barzah, bahkan di dituna alam akhirat di mahsyar, kinten-kinten orang hoyong salamat, hoyong cilaka, hoyong ka surga, hoyong ka neraka, hoyong ka surga. Peryogi diuninga ku para ibu ketika putri baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, putri tercinta baginda Rasul Sayyidina Fatimah bertanya kepada ayahnya, wahai ya Rasulullah, walaupun karamanya lira, ya Rasulullah, jangan, wanita pertama yang masuk surga siapa? Siti Fatimah udah pede, pasti ya Rasul bapak kandungnya. Menjawab, wanita pertama masuk surga adalah Fatimah. Harapan Fatimah, hiji putri tercinta, kedua anak kandung baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi pertanyaan tersebut jawabannya bukan itu. Lamun saur bahasa Cilajama, ketika baginda Rasulullah SAW menjelaskan siapa wanita yang pertama masuk surga, langsung ngegebek Siti Fatimah, wanita yang masuk surga yang pertama adalah siapa? Ayat terang tuh, ayat terang tuh bu, ibu tos sabara sawal. Terus ayat 70 sawal, genep 50 sawal, 40 sawal aja. Wanita yang pertama masuk surga adalah nggak kebak Siti Fatimah. Kenapa Muti'ah? Bukannya saya, tapi tidak mau berdebat kepada baginda Rasulullah. Jadi yang jelas dijamin di dalam hadis, wanita yang dijamin masuk surga baru 4. Muti'ah, Khadijah, Aisyah, Fatimah. Para ibu macam ayah. Cana daftaran namanya 4. Muti'ah, Khadijah, Aisyah, Fatimah. Baru 4. Wanita yang pertama masuk surga Muti'ah. Saur Siti Fatimah tanya, nah kejen Muti'ah, nah emutanana. Seharusnya kan saya putri Nabi yang dikasihi, putri kesayangan Rasul, satu-satunya yang disayangi oleh Rasul, Siti Fatimah. Tapi ternyata bukan. Saur baginda Rasulullah SAW, wahai Fatimah, coba kamu berkunjung ke rumah Muti'ah. Kalau ingin tahu Muti'ah, kenapa Muti'ah masuk surga duluan? Berangkat, tuk pintu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saha eta di luar, lamun saur bahasa Cilajawanya. Saha di luar? Fatimah. Ketika putri
baginda Rasul, putri pemimpin, lamun zaman kiwari masa di luar anak presiden, wah merentah gurubuk di jerotanya sebagai putra presiden. Fatimah bin baginda Rasulullah SAW. Iya Fatimah, sama siapa kesini? Sama Hasan. Hasan teh pamegat masih alit, putra Fatimah. Wahai Fatimah, kesini lagi besok kalau ingin ngobrol dengan saya, karena saya belum minta izin kepada suami saya ketika ada laki-laki masuk rumah. Kalau perempuan dibolehkan. Akhirnya Fatimah kuih deui kabumina. Lalu enjingna dongkap deui ka mutia. Eta Fatimah sumping deui ka mutia. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Fatimah. Sama siapa? Sama Hasan dan Husain. Anak dua-duanya yang kemarin bawa. Wahai Fatimah, saya minta izin kepada suami hanya untuk kamu dan Hasan, tidak untuk Husain. Kan ini Husain anak saya, masih kecil. Walaupun masih kecil laki-laki, saya belum minta izin sama suami saya untuk memasukkan dua laki-laki yang dibawa sama kamu Fatimah. Masya Allah. Wih deui Fatimah. Besok saya minta izin. Cari osna dikasih izin. Enjing nasumbing deui ka dinya. Ketok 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 pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Fatimah bersama Hasan dan Husain. Silakan masuk. Saya sudah mendapat izin. Kinten awe zaman ayeuna dek ngunggahkeun budak leutik lalaki tanpa izin heula. Bus-bus. Masya Allah. Pantesan dijamin masuk surga. Ketika Fatimah masuk, keadaan Mutiah sudah wangi, sudah cantik, pakai baju rapi. Lihat di meja banyak makanan, tuangun, sangu, rencana, digigirin cambuk di meja. Fatimah teh geus pede, meredek nyuguhan Fatimah. Hai Fatimah, kenapa? Kamu udah dandan, udah ini, udah bersolek. Sebentar lagi suami saya datang. Saya untuk menyambut suami. Suami pulang kerja, saya keadaan wangi, makanan sudah siap. Kita namun istri di Cilacap kumaha? Gitu tuh. Ayat tuh. Tuh ayat jujur. Masya Allah. Nyimpen cambuk di meja. Lalu Fatimah bertanya, Mutiah cambuk buat apa itu? Apabila masakan saya tidak enak, suami saya tidak suka, saya ikhlas untuk dicambuk sama suami. Ya Allah ya Rabb. Nambah ibu-ibu di Cilacap disebutkan teu seneng caroge opi we tong olo-olo. Mending olo-olo opi we cegala ulah cegala empung pilihan. Hayang asup ka surga kumaha ngabahagiakeun salaki ge. Ya Allah ya Rabb. Pantesan di neraka banyak kaum Hawa, penghuni neraka. Kenapa? Banyak yang membangkang terhadap suaminya, banyak yang tidak membahagiakan suaminya, banyak yang tidak bersolek terhadap suaminya, banyak yang tidak membaca mempunyai kalimat kaulan karimah, bahasa yang lemah lembut terhadap suami. Ali hoyong masuk ke surga, ali pintu surga ditutup. Sudah jelas. Bila ibu tuh percanten sok maot telah, jelas Qur'annya, jelas hadisnya, bahwa pintu surga, gerbang masuk surga untuk seorang istri adalah ridho suami. Zaman orang, zaman kiwari, ari hayang asup ka surga, ari pangajak setan di buku, pangajak pameta awak mah teh di buku. Coba
diperintahkan ku agama, dilarang ku agama, diperintahkan ku Allah, dicontohkan ku baginda Rasulullah. Yang pertama kadenya di Purworejo Utara. Nomor pertama, istri ulah wani-wani muka dompet suami. Ulah wani-wani muka dompet suami kalau tidak disuruh. Alhamdulillah Purworejo nanti. Walaupun disakut celana tidak boleh. Satu itu. Kedua, transportasi komunikasi suami HP. Tidak boleh berani membuka HP suami, diharamkan ku agama. Ulama memberikan cerita. Kenapa bisa salah paham? Bisa salah paham. Buku masalah jeung babaturan, masalah jeung batur sakantor, masalah jeung orang luar, kabuka ku istri, timbul emosi jadi fitnah tetabayun. Jadi fitnah al-fitnatu asadu minal qatl, fitnah lebih kejam daripada membunuh. Tuh diperintah ku agama, tapi dasar setan, syahwat, emosi, penasaran, buka dompet suami sabaraha geusina bebeja gaji 3 juta, ternyata bulan muara gaji 4 juta. Penasaran nempuh HP caroge tanpa disisa, tidak disuruh buka HP caroge. Dek asup ka surga palebah manana? Anu dilarang ku Allah wae, dilarang ku agama berani. Apalagi dilarang ku caroge. Kadang-kadang perintah Allah mah teu digugu, tapi perintah setan mah buka we HP-na, buka we dompetna, buka we isi tasna. Bisa aya rahasia, bisa aya nu disebutkeun dina dompet. Teu kenging para ibunya wayahna. Sabab si kuring teh kek bisa ditaruh di hadapan Allah. Anjeun teh ngayakeun pengajian, anjeun teh sapamatahan ka ibu-ibu didugikeun teu anu hak. Eta hak yang sesungguhnya. Mudah hidup di alam dunia hanya sementara, tapi di akhirat selama-lamanya. Anu selama-lamanya eta ditapertaruhkeun di dunia ayeuna. Keun kasalamatan urang jaga di akhirat teh dipertaruhkeun ayeuna. Keur pamengket mutlak ridallahi fi ridal walidain, suhtullahi fi suhtul walidain. Ridona Allah dina ridho indung bapa. Nu mawi upami caroge memberi ka ibu ramana, maparinan ka ibu ramana, ulah emosi istri, ulah nyarek istri. Putra pamegat mah wajib ngurus orang tuana. Wajib oge ngurus istri, putra. Kenapa diwajibkan? Can ngajamin anak, ngajamin bapak asup surga. Can ngajamin istri salaki asup surga. Tapi ibu rama geus ngajamin anak masuk surga lamun aya dina ridho indung bapa. Ayeuna istri geus jelas ngajamin suami asup surga. Suami bakal ngageukeun roh istri ka surga lamun istri siga mutian. Hatur tong-tong siga mutian, fotokopina we. Ketika ya teh meuni pangsiat teuing masak teh, wah tuh yang deui we. Atau gulaan deui. Kadang-kadang lamun aya makanan anu teresep caroge, resep istri dipaksakeun. Tolong sok we opi misalkan, sok seueur simkuring upingnya, sok we tamu ti ama nyiapkeun cambuk. Lalaki mah caludi keneh nya ngesang keneh we ti kawe bekerja. Ayeuna mah geus cantik bersoleh. Pan kitu ari baheula mah tuh komajik jer. Ayeuna nya mah kapukur mah termos, kapukur mah naon leuwih teko aseupan. Matak euy di damang teh nyampa cai tiis, nyampa sangu tiis, nyampa ibu budak hanut mah anu teu we bisa asup angin teh. Eta Muti Ahmad di meja teh menyiapkan cambuk. Apabila masakan teraos caroge anu teu nampi kana masakan istri siap dicambuk. Siap dicambuk boro-boro di urang bertelumpat. Geus capek aing masak, ngolong-ngolong geus gesang, jadi dicambuk sagala. Ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, pantesan Bu sok tapakuran emutan, pantesan tos jelas dalam Al-Quran, jelas ketika baginda Rasulullah SAW Isra Mi'raj bertanya ke malaikat Jibril, ya Jibril, gambaran apa perempuan yang menjulur lidahnya? Menjulur lidahnya. Nabi kenal lutut. Perempuan anu sok nemukeun aib calaki. Sok nyarioskeun kalepatan caroke kan batu. Oh keboy. Calaki orang mah koret, pedit, cuman atau cecermet. Misalkan mun barang dahareunna yang sorangan ulah batur, pamajikan mun teu, misalkan diwartoseun ka batur teu kenging. Walaupun mereka yang dicap jahat teu kenging. Gitu. Mun cara we kitu mah dipasian teknik we. Pingsan sekali. Nah, jantan tidak boleh membicarakan kelemahan suami kepada orang lain, apalagi kepada keluarga istri sendiri. Karai, karaka, kaibuna, karamana misalkan, sakti aku makin kiki. Kecuali kalau curhat kesalahan salaki, sumpinglah ke orang tua pemeget. Tidak ada orang tua pemeget, siapa yang dituakan oleh keluarga itu yang mampu, yang bisa meluruskan. Khadijah eta nahan umur 70 tahun, nahan umur 80 tahun ge moal gitu nya. Aduh engke mah langgeng kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Anu moal maot deui, maot mangan sakali, hirup dua kali. Tah hirup nu engke teh kumaha cek ayeuna. Nikmat engke teh ladang capek ayeuna, ladang nyeri hate ayeuna, ladang nyeri otak ayeuna, jaga golak otak ayeuna, nikmatna engke di akhirat. Kan lamun ayeuna urang jujur nafsu, emosi, bakal cilaka di dunia, cilaka di akhirat. Siapa yang mengendalikan? Syaitan. Pan lamun dek naon-naon ge auzubillahi minasyaitonir rajim. Abdi nyuhunkeun diraksa, nyuhunkeun dijagi tina godaan setan yang diranjang. Sok kantenan ayeuna tanda-tanda akhir zaman. Tanda-tanda akhir zaman. Di India sudah ada orang Hindu nejek tanung nibrik tanung manjar cai. Terus aya di negara-negara Yahudi, di daerah-daerah komunis Yahudi sudah menyiapkan salah satu ruangan untuk menjemput Dajjal. Nauzubillahi min dzalik. Jadi orang-orang Yahudi mah dinanti-nanti Dajjal teh. Dijieun Tuhan Dajjal teh engke. Tos aya mata sapu, ari urang kan nauzubillah. Disuhun jeung urang teu moal salat fitnah Dajjal. Kenapa? Karena Dajjal mah aduh boro-boro iman urang melemah kieu, sakali kieu ku Dajjal nuturkeun. Dajjal mah loba duit ngurudul hareupeun ku Dajjal. Jadi buah-buahan ditunjuk, buah-buahan. Boro-boro awe biasa awe geulis geus nuturkeun ka Dajjal. Termasuk pamoget teh ka bengbat ku Dajjal. Mata ku urang mah disuhunkeun setiap salat. Sok disuhunkeun tara. Fitnah Dajjal kumaha? Karena anu sapale mah aya nu kayak hukul tadi urang mah ditambih doa mahyaya wal mamati wa min fitnatil masih Dajjal. Hirup urang mah urang mungkin dijagi tina fitnah Dajjal. Eta dinyuhunkeun setiap salat disuhunkeun. Ku urang disuhunkeun, ku orang Yahudi mah ditantang. Hayang geura sumping Dajjal teh. Sabab urang mah tos terang di dalam Al-Qur'an bahwa Dajjal teh bakal nyasarkeun. Ketika entos turun Dajjal, ya Allah ya Rabb, lungsur Yajuj Majuj, ya Yajuj dan Majuj. Masya Allah, sebelum lungsur Dajjal teh bakal rubuhna teh kusaha? Dajjal bakal rubuhna kusaha? Ku Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa mah teu acan dimaotan ku Allah, dicanak ku Allah, kalau mahfud lagi teu bang diselamatkeun ku Allah, diamankeun. Ku Nasrani mah ku Kristen dijieun Tuhan Yesus kagulantung ini. Padahal sanes Nabi Isa mah
Jadi ayeuna di Cina, ilmuwan Cina sudah siap menghidupkan orang yang mati. Bayangkan, jangan minum geus maot dan dipasihan alat siga robot deui hirup deui gitu. Hirup deui ku alat. Nauzubillah nya. Masya Allah. Apalagi lamun tos sumbing fitnah dajjal mah enak tos mulai fitnah dajjal. Tos mulai rungsur mawil laras saurama irama. Yang benar di penjara, yang salah tertawa. Sungguh mata dunia memang tak sempurna. Laras Oma irama kan jauh-jauh hari ala gue eta. Yang benar di penjara, yang salah tertawa. Di mana letak kesalahan ulama Habib Rizik di penjara? Cuman pakai prokes unggul. Ya Allah, ya Rabb. Ayeuna Ustaz Abdul Somad tidak bisa masuk Singapura, deportasi. Ulah-ulah Yahudi, ulah-ulah Nasrani. Masya Allah. Mengaku dari negeri kumaha. Apakah diri kita tidak akan mempersiapkan? Atau di saat nu ayeuna yuladu ala fitro dalam keadaan suci, bersih, rek di kotoran deui ku pengaruh dajjal. Rek di kotoran deui ku bawa sehat, ku bawa setan, ku nafsu goriji, nafsu syahwat anu nyelakakeun. Aya nafsu teh nafsu anu mata kaduhu, amarah anu mata kanyaka, badan katempuhan. Laras teh. Yang nama sudah terlontar ucapan, sudah terlontar akhlak kita, susah untuk memulihkan lagi. Bukan di hadapan orang, tapi di hadapan Allah. Tah urang teh Bu punya harga diri sesama tatanggi, dihargaan ku pada jalmi, pedah we keaiban urang ditutup ku Allah. Lamun keaiban urang ditenglakeun ku dat Allah wallahu alam. Allah nutupkeun keaiban urang. Allah ngalindungi urang, Allah sayang ka urang. Ketika kita disayang ku Allah, ditutupi keaiban urang ku dat Allah, maka orang-orang menghargai kita. Da upami keaiban urang teu ditutup ku Allah, contoh ditakdirkeun jadi jalma hilang akal. Pan eta mun keaibanana temerakeun ku Allah, kinten-kinten hilang akal eta kumaha lupa daratan. Poho kana orat-orat acan segala rupi. Ya Allah, tak ayeuna teh sing hawa bos Bu, sing lebah hasil urang man soma Ramadana imanan wahtisaban. Hasil urang Ramadan sebulan penuh di bulan Ramadan, maka kudrat Allah dibakar dosa urang, dihapus dosa urang, diampuni dosa urang. Bahkan begitu datang tanggal 1 Syawal, yuladu ala fitrah, kembali kepada kesucian. Dengan sok ayatnya lamun urang pernah taqabbalallahu minna wa minkum. Ya. Siamana wa siamakum. Sok ayat mun ngalecangan. Eta teh doa. Keberkahan ulah kurang. Misalkan nyebatkan pernah ngalecangan taqabbalallahu minna wa minkum. Siamana wa siamakum. Sami-sami teh kitu. Taqabbal ya karim. Jadi keberkahan bukan hanya untuk kamu, untuk saya juga. Gitu. Kadang-kadang orang sami-sami. Tadi saat ayeuna teh setan sareng iblis dikecarkeun ku Allah teh. Kade. Bulan Ramadan, setan iblis di borogor, dicancang, diringkus. Bahkan ahli barjah, ahli kubur anu nuju disiksa ketika datang bulan Ramadan dihentikan eta siksa, menghargai Ramadan dilirenkeun. Ketika sumping Syawal, kenapa banyak orang yang tajiah, banyak orang yang mendoakan? Karena kaget datang bulan Syawal teh ahli dunia urangnya bahagia, ahli barjama, ahli kubur menderita. Siap-siap disiksa deui. Ari urang mah siap-siap wakeun langinan. Siap-siap wakeun opak, wakeun kue gitu. Ari ahli kubur mah siap-siap ditakonan deui. Ya Allah,
Ketika datang 1 Syawal, setan jeung iblis dikencarkeun. Ya umat Adam, anu tos puasa umat Muhammad, anu kembali kana kasucian dalam keadaan fitrah, dalam keadaan suci. Ku aing rek digoda deui, rek dibisikan deui, cenah emosi we, cenah kabawa setan we, cenah mamprung we, tong daek ibadah we, tong daek ngaos we. Nauzubillahi min dzalik. Sedangkan musuh yang nyata, musuh yang sesungguhnya yang merusak pena kita, tinta merah dan tinta-tinta yang lain adalah syaitan. Lewat bisikan otak urang, lewat bisikan hati urang. Lumawi hati mah diciptakeun tina unsur unsur seuneu. Setiap aya bisik pasti panas. Lamun dicarioskeun ku batur pasti panas. Tah eta kade. Titip sim kuring ka para ibu. Data jangan jaminan masuk surganya hari opat, entar gimana? Sama. Anu masuk opat teh? Hiji, Utihan, 2, Khadijah, 3, Aisyah, 4, Fatimah. Jangan pernah menganggap bodoh kepada suami. Jangan pernah merendahkan suami, baik di rumah maupun di luar rumah. Jangan pernah menyepelekan suami. Kalau kita ingin mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. 1, tidak boleh membuka dompet tanpa izin suami, diharamkan ku agama. 2, fatwa ulama tidak boleh membuka HP suami, kajian nomor kajian kuat tidak boleh membuka HP suami. Sekali dibuka, wallahu alam sabaraha poe bendu Allah. Lamun dilarang ku agama, dilarang ku Allah, ketika kita membuka, coba-coba membuka HP, membuka dompet, maka Allah bendu. Apabila bendu, jangan harap mendapat ridho Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabb. Bujang-bujang kitu ketika suami aya kahoyong ka para ibu kadeh